Bismillahirrahmanirrahim. Baheula teh di Baghdad aya hiji lalaki boga pamajikan, kemudian boga anak 3. Eta lalaki teh usaha mah usaha tapi ku Gusti Allah dikersakeun teu maju-maju. Manehanana kuli mah kuli tetapi gajihna teh ieu teu nyukupan kana kahirupan keluargana. Usaha naon bae ternyata orenganan teu nyukupan, nyana ngobrol jeung pamajikanana. Aduh, ya urang dibere susah amat Gusti. Cek pamajikanana, heueuh nya ya, deuleu batur mah geus hararebat kok urang susah amat. Tidinya terus kunyana dilakonan susah kadang isuk-isuk bisa dahar, sore-sore mah henteu. Kadang-kadang sore bisa dahar jang isukan mah henteu. Susah anu luar biasa. Dilakonan hirup susah ku keluarga tersebut mang bulan-bulan bahkan aya taunna. Lain teu usaha tetapi Allah ngersakeun susah. Lain teu kuli tapi Allah ngersakeun susah. Hese lamun geus dikersakeun ku Gusti Allah susah. Nyana tengah penting ngadoa ka Gusti Allah. Ya Allah ya Rabb, abdi geus ngalaksanakeun hirup sabara taun susah luar biasa. Tatangga sekitarna maka deuleuna jala lembar. Kemudian babaturan abdi jala lembar, abdi anak geus 3 pamajikan ieu ngarasa susah sulit nyangakeun sadaya-daya Gusti, ulah dibere susah-susah teh Gusti. Dikabul dalam rangka ngadoa sapeting 2 peting 3 peting patut datang ke 7 peting nyana ngadoa Allah mere inten mutiara plak 2 leungeun ka tuhu hiji leungeun ka enca hiji. Waduh cak daya pohara ya. Aduh datang ka ibah seserian naon ka seserian ieu boga naon emang tah mutiara hiji nanti mana kan ngadoa ka Gusti Allah diijabah ku Gusti Allah pamajikanana langsung seserian berarti urang kuari mah ti mimiti isukan meureun urang lain jelema susah deui ka geus pokona mah jual isukan naon kahayang imah kendaraan dan lain sebagainya geus urang mah kuari geus nang ti Allah ieu muhun atuh langsung isukna dibawa ku pamajikanana ke pasar. Eueuh nu daekeun nebak ku mahal-mahalna. Ieu mah inten mutiara teh buatan mana? Ditimbang teh sakitu poharana. Hese atuh ieu mah meulina. Tukang emas nu ieu geus teu kabeulian, tukang mutiara ieu teu kabeulian, tukang mutiara ieu teu kabeulian. Ayalah tukang mutiara nu hiji. Lamun dek dijual mah ulah hijian semplekeun bae cenah. Sebab mahal jasa ieu mah moal kaduitan. Bebeja deui nya ka salakina. Kakak seperti eta cenah ta mutiara. Geus kuba isuk bae, ya ieu sore. Kunaon ai peuting manehanana ngimpi kiamat. Barang ngimpi kiamat langsung ka sorga. Barang lalakon ka sorga aya 2 bangunan imah. Waduh bagus. Kan lamun urang nyaritakeun eta imah bagus tuh. Bagus biasa bae. Tapi lamun itu imah bagus tuh, wah, tambah bagus, rada bagusan berarti. Tapi lamun imah nu itu, tambah budak, bagus jasa, berarti geus hebat kan? Pas ka awewe be, wih itu awewe geulis tuh, geulis biasa bae. Tapi lamun itu tuh, itu bapak tuh mantap tuh, geulis jasa tah mah. Nah, eta geulis jasa berarti. Lamun itu tuh, eta mah geulis. Tah geus pohara geus berarti. Geus pohara tah mah geus aja pendi barang neuleuh ge kadinya langsung ngaguling be geplak. Langsung kasurupan berarti kan gelis jasa. Iya makan di sorga ya Allah ya Rabb. Begitu datang ke sorga dulu 2 bangunan sakitu hebatna nanya ka malaikat ayata naon woi istana menang teh kula kadenya menang sok di dulu ai istana jang sae sebenarnya cak malaikat jang anjeun jeung keluarga anjeun jang saha jang anjeun geus disadiakeun ku Gusti Allah. Ya Allah coba-coba gue ke hareup ka jero pas
datang ka jero kentengna dua ceknya malaikat ieu bangunan nu sakieu hebat kok bocor masa sih di surga anu bocor kieu cek malaikat teh bongan ente ngadoa ka Gusti Allah dicokot dua kenteng dibuktikan mutiara lamun teh mah maneh tahan dina kasusahan teu ngadoa atuh moal bocor ta ieu teh dicokot tina kenteng dibuktikan mutiara terserah ente tah mah lamun deuk ditabali balikeun teh mutiara lamun teh mah ku ente dijual teh mutiara pake sesenangan di dunia atuh ente ka surga bocor hudangnya na cak cenah teh aing boga istana namanya di surga bocor je emang di talaga mah heuh bae bala bocor aja di surga kujana di duluan batakna tina inten yakut masyaallah jendela-jendelana jeung lawangna tina emas nu lain emas model di dunia ya Allah ya Rabbi terus sekitar kunyana di deulehan ieu mah pohara amat bangunan je eueuh di dunia mal aya teh mah bangunan surga nyada bebe jaka pemajikanana neng kakak tadi ngimpi naon kak ngimpi kiamat aju ka sorga di sorga geus disadiakeun imah urang aduh hese nyaritakeunana ngan bocor neng masa bocor di sorga mah eta kentegna eueuh dua ku kakak ditanyakeun ka malaikat kok eta bisa bocor gitu gara-gara kakak ngadoa ka Gusti dicokotlah dua kenteng dibuktikan mutiara tah nuku neng dijual teh eta teh kenteng sorga nu dibodip ku Gusti Allah jadi mutiara terserah ka neng tah lamun teh mah atuh deuk dijual bae pake sesenangan kurang nyeun imah kendaraan jeung dahar segala rupa meureun ke urang di sorga boga istana bocor lamun teh mah atuh deuk dibalikeun deui berarti urang tahan moal kebal di dunia ieu jan nu sugih paeh nu susah mah komo atuh dari kumaha neng cek nanti kena ai kos kitu carana malah mending balikeun deui bae ka ditu ka kajeun urang jeung moal kebal hirup di alam dunia urang kuari umur teh meureunan geus aya 35 lamun datang ka 70 30 lah tahan kula malah kajeun asal di sorga bae masyaallah eta lamun urang boga pamajikan diajak musyawarah kasusahan hajeun mah iya kering sorga dunia tah mah eta pan lain kitu pamajikan urang Cikupa mah hei Cikupa mah lain kitu ka tadi bangunna teu usaha-usaha ngojek ka gojek ieu pan kakak mah teu bisa ngojek jabagan ngaji emangna seubeuh kumakan ngaji wah ieu pamajikan Cikupa blon ieu barang di dieu KTP na urang talaga aja beres lah ieu mah awewe kudu lain di Baghdad akhirna kumaha cek pamajikan anaka tahan kasusah kula mah asal di sorga engke bikin deui ka kakana doa deui ka Gusti Allah doa deui ya Allah ya Rabb abdi bere umpian ku Gusti daripada engke abdi ka sorga haju kurang sempurna bangunan nyanggakeun sadaya-daya cokot deui Gusti harita kene dicokot teh bebe jaka pamajikan geus urang mah mending hirup susah di alam dunia tapi tentrem ibadah ka Gusti Allah janu sugih paeh nu gagah paeh raja paeh RT paeh komo urang geus urang nyanggakeun urang ibadah bae lah ka Gusti Allah nemah jasa tah pamajikan resep tah urang boga pamajikan kos kitu tah nanya ka salakina kak bangun capean amat di mana kak usaha lah ka janu aya gemal kadahar geus usaha ulah terlalu hantem-hanteman teuing asal aya jang dahar bae ka urang are ibadah ka Gusti Allah tiis perasaan hate perasaan tiis ina hendak kana hate salakina ge ji bener oge aing teu salah milih ya kasihan eta kata si mana usaha bangun kesangan gitu aju untung wallahu alam untung teu nama itu bener ka usahana ai can untung lah balik atuh ye ai ka dieu kudu mawa duit tinggal salakina bae hak isi pamajikan jelema teh jurig sih talaga tapi lain talaga dieu telaga seberang ka ditu nah iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah nusugi
nugaga pejabat abri TNI Kiai Ustadz santri masyarakat lalaki awewe artis masyarakat biasa ujung-ujung nama maut perhitungkan ku urang diri urang ketika maut geus puguh kiai mah maut loba amal na maca Quran sholawat zikir geus puguh ustad mah paeh teh maca Quran sholawat zikir salat geus puguh santri mah maot ketika abuya anakna maot di bejaan sareurik pan ka bebuya putra maot udah tabrakan salah kok tenangan amat jih atuh anak aing mah paeh geus talar Quran ai sia cak nu ceurik teh heueuh oge nya atuh jih atuh santri mah keur ngaji salat ustad kitu keneh polisi tah jeung abri nu kudu mikir ge ye mun paeh aing kumaha ieu nah geus kaloda polisi pedagang nu ngabohong bae tolol ye tah pikir tah kiai ge anu teu bener mah ngiaina bolak-balik ke pendopo bae ieu sarua siksaeun Allah jih pikir ku urang ketika urang maot kiai geus puguh maca Quran sholawat santri ustazah kitu keneh anu ngaladen ka salaki geus boga bekal dagang anu jujur jelas geus boga bekal anu ieu kabeulem syahid geus teu kudu dipermasalahkeun deui beak dosana ku kabeulem bae sing yakin jeung sing percaya perang selesai dosa geus teu dideuleu ku Gusti Allah lantaran naon luhur ngaluhurkeun agama Allah selesai geus kiai anu beneran kiaina isuk ngaji sore geus sanajan gede dosana teu dideuleu ku Gusti Allah deuleu perjuanganan ai sieun paeh perjuangan naon dagang karung ngabohong bae meuli anu asli dioplos nah yeuh geura da kumaha deui salat inget ka karung bae ayo da kumaha bae naon bawaeun ka kuburan ye lamun kukula jeung ku urang teu didoakeun mah wallahu a'lam bishawab ngan tetep bae urang doakeun mudah-mudahan nyana panjang umur atau didoakan gitu ge pendek bae nah ieu mah keur carita teu saha renungkeun ku urang ulah wakanana mun aing isuk paeh sakitu bae mun aing isuk paeh nu gabaturan aing saha anak di luhur pamajikan di luhur anak di luhur salaki di luhur amal urang sebuah renungan urang dibere sugih syukuri kasugihan urang dibere susah nemah ku kasusahan kabeh menang pamere Allah mun tadi dongeng jelema susah kajeun tahan susah pal kebel bakal ka akhirat sebab karena naon Kangjeng Nabi lalampahan ka sorga begitu datang ka sorga masyaallah ajib cik Kangjeng Nabi anna aktsara ahliha fuqara'u sanyanyana pangloba-lobana penduduk surga jelema-jelema nu sararusah palalakir sebab naon dek dihisab naon hisabeuna anak kok santri misalnya ayeuna dihisab teh ditanya santri naon boga sia itu bogana naon sugan sendal ge cepit sebelah lain naon kula mah teu bogana samping ge IG menang pamere cek cenah teh oh siapa teu bogana naon kula mah kadang-kadang kula mah dahar ge milu ka babaturan kula milu ka kula pamilu-milu bae aya biasa ayo makrak batur elos ayo saha naon mah buah kiai di orang kukula masalah hisabeun santri mah cek malaikat langsung surga hisabeun nek naon dihisab atuh santri gawe nangan ngaji salat harta teu boganya barang si ieu pae nah nang di mana sia ta mobil truk nu beureum hayu sia aya eta kijang LGX nang di mana sia bener henteu transaksina sia aya malaikat rante seperti etalah sing hade jeung sing hade para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah
kula ditungguan di ditu meureunnya geus nyelek deui ye dulur mangkaning tah ieu mah dicukupkeun sakieu sebuah renungan jang urang nu geus puguh marawat cara ieu jelas kiai maot jelas mujahid fisabilillah Palestina Suriah Yaman jelas urang anu can jelas sing hade mulai ayeuna tingkatkeun kecintaan urang ka Allah jeung ka Kangjeng Rasulullah kesal saeutik mah salat paksakeun sebab nu bakal ditanya jasa pangheulana salat nempel amal-amal nu lain di salat ketika urang teu salat atawa teu bagus salatna teu nempel amal-amal nu lain bisi deuk memperbaiki salat teu kudu ka Cilongok di dieu aya Ki Komar aya Ki Holil aya nu darareukeut bae geus coba belajar salat ti mimiti wuduna datang ka salatna abeh jang pibaturan urang di jero kubur sakitu bae ala kadar boy joh ti simkuring urang ngadoa Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillah ajma'in Allahumma arham ummat sayyidina Muhammad Allahumma ajbur ummat sayyidina Muhammad Allahumma asli ummat sayyidina Muhammad Allahumma asli ummat sayyidina Muhammad Allahumma farrijan ummat sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum Allahumma ja'al kuburahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al kuburahum hufratan min hufarin niran Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min syarril 'aqibati wa su'il khatimah Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa shalli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wallahu al muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.